teleponkeunnya Kang panginten hubungan urang teh cekap dulu di dieu angin sanes takdirna. Geuning kieu karasana jadi santri teh peurina harta tahta reujeng cinta eta kabeh jadi gogoda loba pisan gogodana ka abdi nuju nyuprihna loba pisan cocobana ka abdi nuju nyantrina ngaji ge karek kimriti godaan hayang ngahiji yakulu oge teu ngarti kalah hayang boga istri komo anu paling nyeri nya sepisan dina hati ditinggal kekasih hati jadi gogoda keur ngaji geringna berhari-hari siga jalma poho diri mantak rajet kana diri hirup ge henteu berarti hanya kalkuring ayeuna ngaji ge teu daek bisa nalar ge hese asupna pahili jeung kahayangna tah kitu perihna santri ngalawanan nafsu diri loba jalma nu teu ngarti beratna thalabul ilmi duh Gusti abdi tulungan tina sagala godaan anu mantak ngahalangan kana ridona pangeran haluskeun niat ayeuna sangkan hasil tujuana jadi jalma nu berguna bage dunya akhiratna anjeun kudu ati-ati ulah lalawura keur ngaji sangkan jadi jalma ngerti nu dipirido ku Gusti ieu sairan sim abdi sing jadi pepeling diri pikeun santri nu ngaraji mugi tiasa katampi